Usum halodon narajang Kabupaten Cianjur tisaprak 2 bulan katompernaken ngabalukarkeun warga seseuteun cai bersih. Minangka tareka pikeun nyumponan kaputu sapopoe, warga marake cai walungan anu kiwari mimiti ngoletrak. Warga kapaksa ngagunakeun cai walungan lantaran sumur di saban imah warga mimiti saat. Nyakos kitu kaayaan warga di dua lembur Desa Jayagiri, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur. Tekurang ti 1.500 kepala kula warga, seseuteun cai bersih balukar usum haldo, anu karandapan ti saprak 2 bulan katompernakeun. Usum halodo ngalantarankeun sumur di imah warga saraat. Kukituna warga marake cai ti walungan Cikalapa. Eta cai anu ngamalir di walungan Cikalapa teh jadi hiji-hijina sumber cai anu biasa dipake warga pikeun nyumponan ka butuh sapopoe kawas mandi, nyeseuh, inumeun jeung masak sanajan caina mimiti kiruh. Cek salah seorang warga Obar, upama ngamalirna eta walungan Cikalapa ngoletrak warga mau bisa nyumponan ka butuh cai pikeun MCK. Lian ti kitu pilihan sirah cai sejena pernahna di tengah leuweung tur anggangna teu kurang ti 20 km tipa imahan warga. Jadi khawatirkan kan kalau memang ini kedepannya masih panjang kemarau sehingga tidak ada perhatian dari pihak terkait atau dari pihak pemerintah yang melihat kondisi seperti ini, kami Pak dimohon untuk bisa diperhatikan. Liantik itu cek warga tisaprak usum halodo 2 bulan katompernakeun, warga tacan kungsi nampak kiriman cai bersih ti pamarentah Kabupaten Cianjur. Kukituna warga miharep pamarentah Kabupaten Cianjur mere bongbolongan ku cara ngirim stok cai bersih saban poena ka sabudeureun imah warga. Heri Setiawan, Bandung TV.